Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu at-tasi'atu al-wajibatu lahu ta'ala al-ilmu. Sifat nomor ka salapan tina sifat anu wajib di Gusti Allah, sifat ilmu. Nomor ka tilu tina sifat ma'ani, nyaeta sifat ilmu. Akal goriji ngartieun Allah ngagaduhan sifat ilmu. Akal goriji tengartoseun upami Allah tengagaduhan sifat ilmu. Ngan anu kahiji ulah nganggo lambunnya. Akal goriji ngartieun Allah kasipatan ku sifat ilmu, ulah akal goriji ngartieun lamun Allah, ulah kitu. Tapi akal goriji ngartieun Allah ngagaduhan sifat ilmu. Ngan anu kadua tiasa nganggo lamun. Akal goriji teu ngartieun lamun Allah teu ngagaduhan sifat ilmu. Eta wajib akli ka Gusti Allah. Wajib syar'i ka urang wajib nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu. Sah imana bahkan bakal langgeng di surga pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu. Teu sah imana bahkan bakal langgeng dina naraka pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan teu ngagaduhan sifat ilmu. Allah ngadau dina surat Al-Baqarah ayat 225, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Bahkan dina surat Al-Baqarah ayat 230 hiji, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha bikulli syai'in alim. Hartosna sifat ilmu teh naon tarifna? Sifatun qodimatun, sifat anu qodim. Berarti lamun sifat qodim berarti sifat anu teu aya mimitina. Qaimatun anu tetep berarti teu aya naona, tungtungna. Sifat anu qodim teu aya mimitina, qaimatun tetep teu aya naona, tungtungna disahayana bidzatihi ta'ala, didat Gusti Allah ta'ala. Maujudatun anu ayayan kasyifu bihal ma'lum, anu narima kabuka ku sifat ilmu, inkisyafan ala wajhil ihato, kalawan narima kabuka. Jadi kauninga ku ilmuna Gusti Allah. Matak aya istilah ta'aluk ifadah na sifat ilmu nyata al-in kisah hartosna narima kabuka sakabeh anu maklum, anu maujud, kalawan ngaliputan min goiri sabki khafain, bari ente kapihlaanku samar. Kan terkadang ayana ilmuna makhluk mah samar. Ya, ilmuna sama makhluk mah samar. Misalna urang teh asa inget asa poho. Ya, ari poho teh sok tara inget misalna. Itu kan samar, kayak asa remeng-remeng, asa ingat, asa poho, asa mat alfiah teh poho mimiti tengah jeung tungtung misalnya. Oh kabeh teh nama. Tah ilmuna Allah mah teu samar, kayak asa kieu ieu hukumna, asa kieu cekna kitab anu tah di Allah mah teh aya kitu. Paling ge ayana disahad du kitu mah di makhluk. Wa ta'ala qabil wajibati wal jaizati wal mustahilati. Ta'aluk tadiana sifat ilmu kana anu wajibat, kana anu jaizat, sareng kana anu mustahilat. Pirang-pirang nu wajib, anu jaiz, sareng anu mustahil. Faya'lamu datahu ta'ala, Allah uninga kana dat Allah. Bahkan wasifatahu Allah uninga kana sifat Allah kunaon bi'ilmihi, uninga na Allah kana dat na Allah, sareng kana sifat na Allah ku ilmu na Gusti Allah. Wa ya'lamu al maujudat, Allah uninga kana anu maujudat kuluha wal ma'dumat, bahkan kana anu eueuh ge kauninga ku Gusti Allah kuluha. Wa ya'lamu bi ilmihi, ku ilmuna Allah.
wa ya'lamu al mustahilat, bahkan Allah mengingat kana anu mustahil. Bimana annahu ya'lamu, kalawan mana saesuna Allah kuninga anna syarika mustahil alai ta'ala, mustahil ayana anu ngarencangan ka Gusti Allah. Tah eta teh kauninga kusaha ku ilmu na Gusti Allah. Wa ya'lamu annahu lawjiba, lamun teamah ayana Allah uninga annahu lawjida, lamun teamah dipanggihan ka aya-aya ka Allah, tegasna Allah ayeuna butuh kanu ngarencangan, atanapi Allah aya anu naon ngarencangan, eta teh maka bakal jelas nimbulkeun kana pasadun, ayana karusakan, sabab Allah mah teu butuh kana naon rencang. Tanazzahallahu anis syarik, sementara maha bersih maha suci Allah tina anu ngarencangan. Wa ta'ala sareng maha luhur Allah uluwan kabiron, kalawan maha luhur anu agung. Itunya kahiji mustahil ilmuna Allah, misalna Allah sama sekali teu apal, eta mustahil. Ayana anu sama sekali teu apal itu ayana disaha di makhluk. Atawa kadua Allah uninga, ngan uningana Allah kurang jelas. Eta oge ayana uningana Allah, uningana kurang jelas lain di Allah, balik ta ayana di saha di makhluk. Urang teh apa ngan asa kurang paham, kurang jelas. Asa mang-mang kene, gitu kan? Katilu uningana Allah henteu dimimitian jeung teu dikumaha, ditungtungan. Beda jeung uningana urang. Urang apal, tapi apana urang aya naona mimitina. Contoh, urang teh sebelum masantren mah teu apal naon dalil akli, naon dalil nakli, naon wajib syar'i, naon wajib akli, gitu kan? Naon mustahil akli, naon jais akli, teu apal samemeh masantren. Ngan sabada masantren urang jadi naon? Apal. Oh, berarti uningana urang apana urang aya naona mimitina. Tuluy terkadang uningana urang oge aya naona tungtungna, urang teh geus apa Alfiyah 1002 bet qala Muhammadun wa Ibnu Maliki Ahmad Rabbil Ayra Maliki bahkan wa alihil buril kiramil barara washabil mutahabina ya rahmat, misalnya apa urang teh, tapi geus kulantara-tara diapalkeun teu diamalkeun poho deui. Qala teh naonnya qala teh, qala Muhammadun atawa kola asepun misalnya. Jadi kurang naon poho gitu. Tah di Allah mah teu aya istilah ayeuna uningana dimimitian jeung uningana ditungtungan. Atawa uningana Allah nomor kaopat henteu sesuai jeung buktina. Beda jeung urang. Urang mah sok-sok tahu teh geuning. Nya, pokona nama Ka'bah teh anu aya di Jakarta. Padahal mah Monas. Jadi sok tahu jika urang mah apal pokona nama Ka'bah teh aya di Jakarta. Itu kan memang jika nu apal tapi teu akur jeung naonna? Jeung buktina. Nu padahal Ka'bah aya di mana? Di Mekah. Gitu kan? Berarti urang sok-sok tahu. Apal tuh misalnya jalan ke Bandung. Oh, jalan ke Bandung mah gampang. Nya, tidak ke Cadas Pangeran. Kan bertolak belakang teu akur jeung naonna buktina, itu berarti uningana urang teu sesuai jeung buktina. Tah di Allah mah teu aya istilah kitu. Uningana Allah sesuai jeung naon buktina. Mustahil uningana Allah teu sesuai jeung naonna jeung buktina. Walau ta'aluku tanjiji qadim, dina sifat ilmu ngagaduhan ta'aluk. Nyaeta ta'alukna sifat ilmu naon? Tanjiji qadim. Pakot hukum dan saukur hiji taluk tarotubna namanya ta tanjiji kodim, taluk ifadah nain kisab, taluk tadiah na al ash ya karena mawujudat mustahilat ejengja izan, taluk tarotubna hijinya ta naon tanjiji kodim. Allah uninga hadil madkuroh azalan ilman caman. Allah uninga karena eta anu geus carioskeun kalawan uninga anu sampurna la ala sabili don, lain ku jalan sangkaan. Jadi lain ku jalan sangkaan uningana Allah. Wala ala sabili syak,
jeng lain ku jalan mamang kuningan Allah li ana don wasak mustahilani alai taala sabab ayana mamang jeng syak atanapi ayana don jeng syak eta teh duanana mustahil ka Gusti Allah. Bari kuningan Allah lain ladang belajar beda jeung urang. Urang bisa apa teh pedah ladang ngaji, radang ngapalkeun gitu kan, radang pengalaman. Itu kuningan urang. Kuningana Allah mah lain tina ladang belajar. Wa mana qauli min ghairi sabqi khofain, mana dawan ulama min ghairi sabqi khofain annahu ta'ala ya'lamu al-asya. Allah uninga kana sagala perkara azalan, di azalina. Wa laisa Allahu ta'ala kana yabija yajhaluha. Teu ka Gusti Allah bodo. Mustahil Allah naon? Bodo. Ayana kabodohan mah di saha? Di urang. Tuluy misalna mustahil Allah bodo, sabadada bodo suma alama tuluy Allah jadi apal. Maha bersih Allah tina eta asalna bodo tuluy jadi apal. Ayana asalna bodo teu apal, tuluy jadi apal eta mah ayana di saha? Di makhluk. Wa amal hadis pajalu tuh ari anu anyar mah hadis sapertoskeun urang. Urang asalna bodo, tuluy urang jadi apal ka Allah. Urang teu apal. Saha pangeran urang teh? Saha anu nyiptakeun urang teh? Saha anu ngahirupkeun urang teh? Saha anu ngamotkeun urang teh? Asalna urang teu naon? Teu apal, tuluy urang jadi naon? Jadi apal. Tah di Allah mah ilmuna Allah teu kitu. Henteu asalna teu apal jadi apal. Itu beda jeung ilmuna hadis, hawadis tegasna urang anu anyar. Urang mah asalna teu apal tuluy jadi naon? Jadi apal. Walaisa li imi ta'aluku suluhiyun. Dina sifat ilmu henteu aya ta'aluk suluhi. Bimana anu solihun. Palawan mana saya sunnah Allah teh. Solihun lulus. Li ayan kasipabi. Sabab narima kabuka ku Allah. Ku ilmu na Allah. Li anau yang tadi anak adalam yang kasipi pilih. Wa adam yang kasipi pilih. Jahlun tanda sa. Sabab lamun kia ya. Ya. Lamun teh mau ningana Allah meureun ayeuna aya suluhi engke bakal nimbulkeun kieu. Meureun Allah teh terang, sabada Allah uninga, tuluy Allah ngirada, tuluy Allah kudrat, bakal kitu ge teh. Maka kuhana sakitu dina sifat ilmu teh aya taluk suluhi. Uningana Allah ti ajalimu, ti ajalina mula. Henteu aya istilah misalna dimimitian atawa dikumaha, ditungtungan. Uningana Allah ku ilmuna Allah ku sifat ilmuna Allah wajib ditekadkeun dimarifatkeun diimankeun ku urang. Ilmuna Allah teh ibaratna lamun secara dohir mah lautan gitu kan. Tuluy kaeta lautan teh aya manuk, tuluy manuk nginum kana eta laut, cai laut lautan. Tah ilmuna urang mah sakabeh makhluk diibaratkeun nginumna cai, nginumna laon manuk dina cai la. Cai laut ngan saukur saeutik, loba saeutik. Saeutik. Ari ilmuna Allah ibarat naon? Lautan lamun sarana dohirna nama. Walaupun ilmuna Allah memang moal kauninga kurangan ibaratna hiji lautan diinum ku hiji mah manuk dicokot ku manuk saregot. Tah ilmuna urang mah ngan saukur regotan anu aya dina manuk eta. Bari dibagi-bagi eta ge. Cacak-cacak ning ilmuna saha? Makhluk anu dipastikeun ku Allah Musa alit, makhluk alhamdulillah. Nya, makhluk aya anu bisa ngarang kitab, itu jago luar biasa. Makhluk aya anu tiasa ngadamel kapal, ngadamel mobil, gitu kan? Ngadamel motor, ngadamel HP, itu kan? Kehebatan makhluk ti Gusti Allah. Bisa nyeun HP, bisa ngobrol urang. Jeung nu jauh HP teh kan hartosna harewas petebihnya. Jadi urang teh bisa ngobrol jeung anu jauh ku aya lewat naon? HP. Tuluy mobil bisa maju, tuluy ayeuna bisa nyeun ngadamel parahu beusi anu sakitu beratna bisa ngambang. Beusi anu sakitu beratna bisa ngapung nya aya kapal. Itu kakara ilmuna makhluk anu sangku secuil ku Allah dibikeun bari dibagi-bagi. Masya Allah kehebatan ilmuna Allah sangat luar biasa. Tuluy ayeuna jelema aya anu bisa katalar naon? Quran. Nya, bahkan ejeng naona tafsirna, asbab nuzulna katalar. Hadis ejeng asbab urudna. Misal bisa diketahui eta jalmi teh nya, misalna Quran surat anu halaman sekian, baris sekian, jajaran sekian bisa apa?
hadis 2000 sekian, bahari sekian, halaman sekian. Urang bisa apa ayeuna kitunya? Aya teu? Aya. Urangnya bisa apa misalnya? Quran di luhureun lomari misalnya. Di teuneuna gitu kan. Kitab di luhureun lomari teuneuna. Jadi bisa naon? Apal. Itu ku ilmu nasaha. Ilmu na Gusti Allah dina pada hakikatna. Ilmu Allah anu dibikin ka makhluk. Ini ajib jeung luar biasa na. Ku Allah dibikin ka saha? Ka makhluk. Komo ilmu na Gusti Allah. Mata kantos Nabi Musa nyarios kieu. Ana a'lamun nas. Cek Nabi Musa kuring pangpinterna manusia. Ditegor ku Allah. Ingat Nabi Musa salah ucapan anjeun dicacan ku Allah. Naon sababna? Sabab di langit adalah langit. Ulah sombong, ulah takabur, ulah adigung. Urang ayeuna jago ilmu fikih, terkadang kurang dina ilmu tauhid. Jago dina ilmu tauhid, terkadang kurang dina ilmu alat. Jago dina ilmu alat, kurang dina ilmu sorok. Jago dina ilmu sorok, teu bisa kadang dina ilmu ma'ani jeung bayan. Jago dina ilmu ma'ani jeung bayan, terkadang orang kurang dina ilmu mantek. Jago dina ilmu mantek, terkadang orang kurang dina ilmu palak. Ceutik ewang ilmu mah teu aya anu sampurna. Nya paling gerokos sampurna. Teu aya anu sampurna, kabeh ge jelema mempunyai kekurangan. Dan manusia pula mempunyai kelebihan masing-masing dan pasti ada kekurangan masing-masing. Itu kelemahan makhluk terbatas. Nabi Musa sombong cek Allah, Musa aya deui anu leuwih pinter daripada anjeun, nu leuwih ngarti di al atas langit ada langit saha? Nyaeta Nabi Khidir alaihis salam. Sehingga ke Nabi Musa teu bisa ayeuna sobar babarengan jeung Nabi Khidir. Parahu dikohokan, budak ayeuna dikumaha, dibunuh, dipaehan, tuluy bangunan dikumaha, diruntuhkeun. Kan ku ilmuna Nabi Musa teu katepieun ilmuna Nabi Khidir. Cacat kakara ilmu Nabi Khidir. Komo ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, komo ilmuna Gusti Allah. Berarti manusia mah teu aya anu pinter, teu aya anu cerdas, manusia mah kabeh ge lemah. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kacerdasan, kapinteran, kajeniusan manusia memang terbatas. Nunyeun kapal belum tentu bisa maca kitab. Nu bisa maca kitab belum tentu bisa nyeun kapal. Paling kakapalan tina kertas buta-buta alungkeun paling kitunya. Benar teu? Jadi saeutik ewang. Matak manusia mah kudu naon? Gotong royong, saling bantu. Anu boga ilmu, sok gunakeun ilmuna pikeun makrifat ka Allah. Anu boga usaha, gunakeun ka usaha anak-anak, ka hartana, pikeun ayeuna berjuang dina agama Allah. Anu ngabogaan kakuatan, gunakeun kakuatanna pikeun ngabela ayeuna ulama, kitu kan? Anu ngabogaan ayeuna IQ-na tinggi, gunakeun kapinteranna pikeun ayeuna naon? Nulungan batur. Anu boga kakuatan, sok ayeuna gunakeun kakuatanna pikeun ngabela batur. Itu adalah manusia makhluk lemah, makhluk sosial pasti ngabutuhkeun ka saha? Ka batur. Sapinter-pinterna jalmi, sacerdas-cerdasna jalmi pasti ngabutuhkeun ka batur. Nya, urang we dicukur pasti butuh ka batur. Jarang anu dicukur ku sok. Aya teu? Moal aya. Dikubur sugan aya mayit mandi ku sorangan aya teu? Eueuh, dikubur sorangan. Eueuh, pasti butuh ka saha? Kabatur. Matak manusia malemah pasti membutuhkan orang lain. Matak ulah aya istilah kieu, kumaha aing we ulah. Nya. Sadayana ge pasti butuh asa. Batur makhluk sosial. Nya, guru butuh ka murid. Murid butuh ka saha? Ka guru. Nya, bener teu? Da moal bisa disebut guru lamun eueuh naonna? Muridna. Guru aku ieu misalna gelas ayeuna penghapus jeung spidol. Hadirin rahimakumullah. Gelo teh. Gelo. Nya kitu deui murid butuh ka saha? Ka guru. Rek kumaha bisa ngaji, rek kumaha ngarti lamun teu aya nu nuduhkeun guru ceuk guru ieu nu bener, ieu nu awon, ieu lakukeun, ieu tinggalkeun kitu kan. Berarti kami saling membutuhkan. Matak kudu saling mencintai, saling mencintai, saling asih, saling asah, saling asuh manusia mah.
Sebab ilmu na manusia terbatas. Seutik ewang manusia namanya ulah sombong, urang pedah ayeuna jago tauhid belum tentu fikih teu bisa, jago fikih belum tentu ayeuna ilmu tasawuf teu bisa. Jadi ilmu na makhluk terbatas, benten sareng ilmu na Gusti Allah. Ari ilmu na Allah absolut tanpa batas. Mata utamakeun ku urang ilmu. Dakwa Allah oge cek dina Al-Qur'an kumaha? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah ayeuna masihan ayeuna ilmu ka urang ku Allah bakal diangkat, bahkan mang pirang-pirang darajat, ngan dengan catatan wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah mere ilmu mikeun ka urang teh kajaba seutik seutik ngan jaminan ti Allah, jalmi anu ngagaduhan ilmu ku Allah bakal ditinggikeun derajatna di hadapan Gusti Allah. Contoh guru urang sadayana, walaupun anjeunna tos ngantunkeun, tos teu aya di alam dunia, tapi seolah-olah masih kene aya makomna di ziarahan, tiap tawasul disebat namina, tuluy kenang-kenanganna osok dikenang selalu, tuluy kahasayana osok dicarioskeun selalu, tuluy ilmuna manfaat geukeun karaos urang ayeuna, itu teh nandakeun bahwa yarfa'illahu alladzina aman, diangkat derajatna ku Allah, tong boro masih kene aya tos ngantunkeun oge diangkat derajatna ku Gusti Allah. Tuluy didoakeun di ziarahan ka jenting jauh, di teangan tempat naona, kuburana tempat naona, ziarahna nandakeun jalmi anu ngagaduhan ilmu dimulyakeun ku Allah. Nu ngagaduhan naon mah ilmu. Beda jeung jalma anu bodo. Ari jalma anu bodo mah tong boroning geus maot hirup kene oge dianggap bangke, dianggap eueuh. Lamun jalma anu naon mah nu bodoh mah, matak ulah jadi jalma anu naon, anu bodoh. Allah masihan ka urang ilmu, walaupun salit tetap urang kurniangan ilmu. Ilmu na Allah itu luas. Hartos tuh. Jadi neangan ilmu teh lain sampai kabisa, tetapi sampai tutup usia. Hartos tuh. Mencari ilmu jangan sampai bisa, tetapi harus sampai tutup usia. Minal mahdi ilal ladi. Tuluy teangan ilmu nasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah ereun urang mangaji sampai ka mati gitunya. Dacet Allah idza jaa nasrullahi wal fas wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Di mana-mana geus datang pertolongan Allah sabab urang keur ngabela agama saha Allah. Urang ngaji teh hiji supaya akidah urang benar, akidah urang lurus, aya dina akidah ahli sunnah wal jamaah, eta kan? Nya. Kadua urang teh supaya bisa ngaluruskeun akidah keluarga, akidah dulur, akidah tatangga, beh dituna akidah masyarakat. Hartos teh. Jadi urang boga ilmu teh ngamanfaatkeun ilmu teh kade ulah ngan saukur hayang keur pribadi. Kudu kabatur oge hayang bisa ngamanfaatkeun. Ngan dengan catatan diri pribadi heula manfaatkeun ku diri pribadi, kakara geus diri pribadi bener alus dimanfaatkeun ka saha? Ka batur. Ngan teu jadi jaminan atuh meureun urang mah moal nita ka batur lagi can bener salah deh. Nya, sok we sampaikeun kabeneran mah walaupun dina buktina ge emang urang can bisa ngalaksanakeun 100%. Sugan we atuh urang kaelingan ku akibat obrolan urang, kaelingan pilaku urang teh nitah wae ka batur kudu puasa, kudu ngaji, ari urang tara ngaji, kudu berjamaah, ari urang tara berjamaah. Tuh jadi kasadaran ku obrolannya lirah gitu kan. Jadi selama urang boga ilmu, sampaikeun eta ilmu. Lianna katimal ilmi mal unud. Nunyumputkin ilmu mah dikumaha? Dilakna. Matakulah disumput-sumput ilmu mah sampaikan bebeneran, sampaikan hak walau kana muron sok sanajan pahit karasana. Lamun bener mah tetap kudu dikumahakan, disampaikan. Tapi dengan sesuai dengan catatan eta oge make naon? Etika, make adab tata rama. Tah urang dititipan ilmu ku Allah, ayeuna ku Allah piwarang didugikeun, maka dugikeun eta ilmu urang. Nya, ngan tetap nu jadi
kudu jadi keyakinan jeung pateka dan dina hate urang mah moal aya nu melebihi kana ilmu na Gusti Allah. Allah wajib ditekadkeun ku urang ngagaduhan sifat naon? Ilmu mustahil Allah naon? Bodoh. Artos teu? Da moal dae urang dipangeranan ku pangeran anu naon? Anu bodoh. Tong boroning dipangeranan ku nu bodoh. Dipimpin we ku pamimpin anu bodoh daek teu? Teu daek. Hoream teu cadu muku pabah. Ditu haram dampak pabah. Latak nepikakeun belut bulu. Kucing tanduk. Kan baso persegi. 4, 7, 8 sabaraha we geus parupanya. Moal, moal daek urang dipimpin ku saha? Nu bodoh moal. Bisana urang nanyakeun pamimpin. Pamimpin kumaha ieu perkawis bangunan? Dukanya naon bangunan teh? Bangunan teh dahareun ngeunah teu? Ah, bieur kan. Artos teu? Moal daek urang dipimpin ku nu bodoh. Ku nu bodoh. Kumaha ieu hukumna ayeuna misalna Pak Presiden negara Indonesia masalah BBM. Naon BBM teh? Nya, kendaraan roda opat, roda dua gitu misalna. Bodoh. Akhirna lamun jadi jamaah anu bodoh mah ulah. Naon atuh hartosna SPBU? Naonnya hartosna SPBU teh apanya? Solar, bensin, naon deh premium, una naon? Uyup kumaneh. Kan akibat naon? Bodoh mah moal daek urang dipimpin ku pamimpin anu bodoh. Lain ceuk urang mah patokan naon? Hartina SPBU teh lain uyup kumaneh? Solar? Naon? Premium bensin? Una naon? Utah deui ka maneh. Tah teh ulah jadi jalma anu bodoh. Mudah-mudahan ku ngajina urang kana ilmu na Gusti Allah, urang dipaparin ilmu ku Gusti Allah. Kudu daek bahkan kudu hayang, kudu jadi cita-cita anu padam keur urang sadayana neangan ilmu na Allah. Utlubul ilma walau bisin. Teangan ilmu walaupun di negara Cina. Maksudna kumaha? Di mana wae ayana naon ilmu teangan. Dan memang di zaman Rasul kan pangling pertama anu bisa nyeun kertas teh saha? Orang Cina. Ceuk saat tuluy Rasul ngutus Sa'ad bin Abi Waqqas ka negara Cina transit di Beijing. Teras nyebarkeun ayeuna Islam. Teras di dinya teh aya panglima besar. Ya, ngaranna Cheng Wu. Ya, panglima besar Cheng Hu ngaranna, gaduh murid ngaranna Ridwan Faisal Hung. Ya, Ridwan Faisal Hung teh adalah jalmi anu ngarti kana urusan agama, ahli marifat ka Allah, bahkan jadi ahli kedokteran, bisa ngobatan, bisa ngomekeun nu misalah, bisa ngaracik obat. Itu adalah Ridwan Faisal Hung. Ngan kisah eta dicandak ku saha? Ku orang Cina. Dipiheulaan ku film si Jet Li aya weh istilah Wong Peng Hung. Tah Wong Peng Hung teh eta teh Ridwan Faisal Hung orang Islam ngan sejarahna dicokot ku Cina akhirna dipilemkeun ku si Jet Li padahal mah ulah ku si Jet Li ku orang Islam kuduna nama ku saha orang Islam misalna ku kiai anu misalna ya dipilemkeun teh moal ku orang Cina. Kunaon ayeuna Islam ayeuna lemah sabab orang-orang batur ngabogaan teknologi. Matak gunakeun ku urang kesempatan ayeuna nya teknologi anu dijieun ku orang Yahudi, teknologi anu dijieun ku orang Nasrani, termasuk ku orang Jepang, ku orang Korea, ku orang Cina, kan nya Samsung kan ti Korea nya. Samsung teh di Korea HP Samsung teh lain ti Arab nya. Mun ti Arab mah Samsudin kana. Ngaranna merekna ge lain Samsung. Kulantaran ti Korea jadi ngaran Samsung. Kitu kan nya. Aya BlackBerry. Kitu nya. Lamun ti Arab mah moal BlackBerry merek, urang moal Hajar Aswad.
Jadi direbut ilmu teh hakikatna mah KBG, teknologi cara membuat kapal dina surat Al-Muluk, cara membuat parahu kisah Nabi Nuh, itu kan? Cara membuat naon wae kendaraan naon, teknologi alat naon wae termasuk ayeuna TV, kulkas, magicom, nya, rice cooker. Itu hakikatna nama ilmu-ilmu pembuatan ayeuna alat-alat anu canggih anu dibuat ku orang kafir itu hakikatna mah tina ilmuna Al-Qur'an. Ngan kulantaran orang Islam mah otakna teu dipake mikir, mata ku teu selalu di kantongan otak orang Indonesia mah teu dipake mikir. Otak batur mah dipake naon? Mikir. Mata mahal otak Indonesia mah da tara dipake di kantongan teu dipake mikir. Jadi monoton. Tapi di sisi lain hikmahna aya nya. Walaupun urang teu bisa nyeun motor, teu bisa nyeun mobil, teu bisa nyeun kapal, tapi alhamdulillah urang bisa menikmati buatan-buatan orang kafir. Hikmahna eta. Sok urang kafir nyarieun cing carape ke urang menikmati numpakna. Asal dengan catatan urangna beunghar. Ya ari urangna teu boga ongkos jang kapal atau boga ongkos jang mobil jeung meuli motor jeung meuli HP mah anger we geger curug. Ya, mata cing pinter. Ya, cing pinter kana ilmuna Allah. Allah masihan ilmu ka urang, maka gunakeun eta kapinteran anu dipasikeun ku Allah, ilmuna urang pikeun ibadah ka Gusti Allah. Mata geus lemah urang mah di hadapan Allah. Ketika orang dibere ilmu ku Allah, ya Allah, abdi dipaparin ilmu ku Allah, maka kulantaran abdi dipaparin ilmu ku saha ku Allah, abdi hoyong dimanfaatkeun ilmuna Allah ka abdi. Tah keur di pasantren teh kitu ngadoa selalu di ayeuna keneh. Ya Allah, abdi mah santren ayeuna sejak mencari menggali ilmuna Allah. Kulantaran abdi ayeuna ngagali ilmuna Allah, ketika abdi dipaparin ilmu kusaha ku Allah, manfaatkeun ya Allah ilmuna abdi, abdi sejak hoyong ayeuna nyiarkeun agamana Allah, dinul Islam, nyaeta agama Islam. Kartos teu agama teh teh aturan, agama teh kasalametan. Kartos teu. Jadi lamun urang hayang salamat, maka kudu mengikuti aturan agama. Kartos teu. Sok ikuti aturan-aturan anu mana eta aturan teh ku Allah parantos diterangkeun dina Al-Qur'an. Ngan moal bisa ngarti kana Al-Qur'an tanpa urang mengetahui asbabun nuzul Al-Qur'an, tuluy aina izma kiasna Al-Qur'an, tuluy ittifaqna para alim ulama tafsirna Al-Qur'an termasuk kitab kuning anu dibaca kurang, supaya urang leuwih ngarti kana isi anu terkandung dina Al-Qur'an. Jadi bisa ngamanaan kana Al-Qur'an. Matak tuluy gali ilmuna Allah. Lamun urang geus bisa menggali Al-Qur'an, maka moal hese hirup teh. Moal hese. Lamun urang geus pokana mah Al-Qur'an teh geus di luar kepala we kitu nya, maka moal hese. Hirup moal hese, hate bakal tenang, di dunia bahagia, di akhirat bahagia. Tak sok hafalkeun ilmu-ilmuna Allah, nya. Teu katalar wae siukan we kieu tah, set. Deukeun. Suwene muruluk nya. Tah kieu-kieu muruluk. Opikeun. Kumaha carana? Dalam arti kurang hiji mutola'ah, baca, resapi, insya Allah. Iqra, i'lam, if'al. Baca, pahami, tuluy, lakukeun naon anu diparentahkeun ku Allah dina Al-Qur'an jeung dina kitab. Lamun urang hayang meunangkeun kasalametan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, ulah leupas dina berpegang teguh kana ilmuna Allah. Jeung tekadkeun ku urang bahwa Allah ngagaduhan sifat naon? Ilmu. Ari sifat ilmu teh nyaeta sifat anu qodim, qaimatun bidati taala, anu qodim teu aya mimitina, qaimatun teu aya tungtungna ayana disaha di dat Gusti Allah. Ta'aluk ipadahna sifat ilmu Allah nyaeta kana in kisah
ta'aluk tadiahna nyata kana al asya, nyata al maujudat, al mustahilat jeung al jaizat. Ta'aluk tarotubna nyata hiji nyata suluhi qadim. Hartosna Allah kuninga kadat Allah jeung kana sifatna Gusti. Mustahil ilmunanku, mustahil ilmuna Allah dibarenganku don, mustahil ilmuna Allah diawali ku teu apal, diakhiri ku teu apal. Balita ayana ilmu sak, ayana don, ayana diawali ku teu apal, tul ditungtungan ku apal, atanapi ayana apalna pedah belajar, itu mah ayana disaha. Di urang di makhluk balik tadi Allah mah Allah wajib teka dikeun kurang ngagadon sifat ilmu mustahil Allah bodoh berdasarkan dalil Al-Qur'an surat Al-Baqarah auzubillahi minasyaitonir rajim innallaha ala kulli syai'in alim. Allah kuninga kana segala perkara. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Jalmi anu kaancikan ku sifat ilmuna Gusti Allah, mangka eta jalmi teh bakal kena nyaeta kana makom iman ilmul yakin. Engke bakal kena kana makom muraqabah. Imanan ilmul yakin makomna makom muraqabah. Naon sababna? Sabab jalmi anu geus perasa diuninga ku Allah. Anta budallaha ka'annaka tarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Urang ngalakukeun ibadah teh saolah-olah urang teh ditinggali ku Gusti Allah, walaupun urang teu tiasa ninggal ka Gusti Allah, tapi Allah mah ninggal ka saha ka urang. Da jalmi anu kaancikan ku ilmuna Allah moal wani ngalaksanakeun maksiat. Ketika arek maksiat astagfirullahalazim Allahu ninga dicatat ku dua malaikat raqib jeung malaikat atid. Laras teu? Jeng jalmi ayeuna nu geus kakeunaan ku makom muraqabah mah sedekah oge moal hayang apaleun. Ka urang sedekah ieu, sedekah ieu he para hadirin urang sedekah ieu sabaraha 2000 misalnya. Moal hayang apa tembah da Allah anu uninga ajaba niat tujuan ayeuna sedekahna ditembong-tembong di beja-beja ka batur bahkan diumumkeun di masjid lamun teh mah supaya dituturkeun diturutan ku saha ku batur. Ngalamun teh mah kieu aduh ngaran urang teu kasebut padahal sedekah urang pangbadagna kaliwat jeung panitia carekan panitia can ikhlas padahal teu kitu oge da Allah uninga. Nya matak dina koropak masjid geuning sok aya koropak masjid maju sedekah sok ditutupan eranya ku pandangan ieu duka ditutupan pedah sieun ria duka pedah leutik merena. Allahu a'lam eta mah nya tergantung ka imanan katana api aya koropak api-api nunutan nya geus lewat koropak udah deui mere eta mah. Kata tapi kan sodako teh senyum cenah aya koropak seuri we geus sodako jadi diseurian tak amal teh. Jadi lamun urang geus bener-bener kakeunaan kaancikan ilmuna Allah moal wani maksiat. Contoh di kobong moal wani make sendal batur, moal wani make sabun batur, moal wani ayeuna make anduk batur. Man gosoba gusiba kena teh. Saja anu ngagosok bakal digasab deui. Matak tong aneh lamun urang loba nu ngagasab. Cing rumasa urang gesok naon? Ngagasab. Tapi Allah uninga. Ah cenah geus kuli mah rido uhung geus rido nya teu naon aing geus rido. Ngan alusan mah bebek bebeja. Abdi namut naon? Abdi namut anduk, abdi namut sabun jeung kogosokna jeung gayungna. Jeung anukna. Kabeh we urang teh mah namut sagala namut. Eta. Jadi jalma anu kaancikan ku ilmuna Allah mawani maksiat. Sabab boga rasa diri ditetep ditingali ku Gusti Allah. Urang gawe misalna di hiji dunungan atanapi di guru. Kusukan aya guru mah wah semangat teu eureun, cape teu teu uluy we. Sabab merasa ditingali ditetep ku nu jadi guru atawa dunungan. Tapi terkadang orang ibadah ke Allah teu merasa ditingali ditetep di kauninga ku Gusti Allah kan cepat Allahu akbar assalamualaikum likum berapat lewas saya gitu kan benar teh cepat nya jiga rosi lah kecepatan rosi set rosidin cepat salat teh sabab teu merasa diuninga ku Gusti Allah.
Tapi lamun urang merasa diuninga ku Allah marek maksiat ieu teh leungeun bakal dihisab, ieu panon bakal dihisab, lisan bakal dihisab, cepil bakal dihisab, bakal aya pertanggungjawabanna jaga di yaumul kiamah. Moal wani ngalaksanakeun maksiat lamun diri geus kaancikan ku ilmuna Gusti Allah. Tah kurang ayeuna ngaji bab ilmu, tegasna sifat anu wajib di Allah, Allah ngagaduan sifat ilmu. Mudah-mudahan urang cingkaranjingan ku iman ilmu yakin engke bakal keuna kana maqam muraqabah. Akhirna urang jadi jalmi anu ma'rifat. Jadi khasyahna bakal gede. Maka kena kan dibukun, innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Nu disebut ulama teh lain ku pedah naon make bendo 7 meter, lain ku pedah make gamis 3 lapis, sorban ayeuna 10 meter, tasbih misalna dibawa ku santri 3-an bakal ku panjang tasbihna. Batu ali misalna ayeuna kabeh ramu aya. Minyak sengit misalna ayeuna 2 kilo dibalurkeun kana awak. Kitunya. Tuluy lamun ngobrol, assalamualaikum, kabar kitunya. Sakali ngadehem teh langsung batur sieun santri teh. Nya. Ku ajengan teh. Ayeuna ge sok sieun santri lamun aya ajengan teh ngan sieun dititah ayeuna mah. Baheula mah sieun segan. Lain nu disebut ulama teh jalma anu sieun ku Gusti Allah. Rek statusna petani, rek saha wae asasieun hate ku saha ku Allah, maka eta bisa disebut ulama. Ngan dengan catatan, ulama dirinya tetap didasari ku ngagaduhan ilmu. Tapi dina wali ge kan aya wali kutub. Wali kutub teh wali nya eta ahli dina bidang kitab ongkoh. Aya di wali teh tanpa ngaji kitab langsung tanazul ku Allah dipastikeun aya. Kartos teu aya di wali YouTube. Bah Google. Bae deui. Aya di wali-wali daya. Aya di wali murid. Ci urang rek jadi wali naon? Wali kukun. Wali masjid. Itu kan? Maka urang mah kudu jadi minimal atuh cing jadi wali kutub nu alus mah etanya. Bab kitab hade ku Allah dibere ka ma'rifatan. Moal wani ngalaksanakeun maksiat. Kan para wali mah kitunya teu wani ceuk paribahasanana mah boro-boro neungeul batur nyinggung cariosan oge teu wani. Nyinggung cariosan saha teh? Batur teh bener teu? Pedah aya babaturan hideung ngaran si Aswad. Kitunya daharna loba jiga beko ngaranan si Beko. Itu kan? Resep urang mah ngalandihan. Kitunya. Jadi ulah seetik oge nganyerikeun hate batur. Sabab ku Allah kauninga. Ku Allah bakal dihisab. Teu wani urang mah ayeuna misalna tong boro ning nganyerikeun batur, nincak sendal batur we. Teu wani. Urang mah kan kadang sendal batur teh dileyeknya. Ulah batur sendalna aya ulah ditincakeun ku urang sendal teh. Hartos teu bakal aya hisabana. Walaupun anu seetik, bahkan kadang urang ulah ngalumayankeun nu saeutik. Terkadang nu saeutik bisa ngasupkeun ka neraka. Ajengan, aya ajengan ulama besar nya. Ulama luar biasa ilmuna nyagara ngan pedah tos tuang aya pager batur dicandak sacuil di anggo nyeuhil. Akhirna ketika arek asup ka surga dihalangan ku eta ceuhil. Cacak nyandak pager batur bari saeutik ngan sakur jang nyeuhil. Ari urang terkadang kan dituar jeung awina. Nya, sadapur. Nya, bener teu? Cacak sakitu. Sok diajar ayeuna urang di pasantren. Dari jelema mah kadang kumaha di pasantrena secara syariat teh urang mah nya secara syariat. Lamun di pasantrena hoream berjamaah tara berjamaah, jadi ajengan teh hoream we berjamaahna teh. Lamun di pasantrena darang ngaji, keur jadi ajengan teh hoream ngawuruk teh. Matak biasakeun urang amal-amal para alim, para aulia, para wali, para solihin. Tingali adab tata krama dina kitab Bidayatul Hidayah. Adab tata krama kurang pake secara ibadah ka Allah, hablum minallah jeung hablum minannasna. Supaya urang biasa hirup, lamun urang biasa hirup, engke maot ge bakal biasa anu alus. Sabab ketika jama sakaratul maut eta teh kumaha kebiasaanana. Lamun biasana urang resep ayeuna film Korea, nya
nuju sakaratul maut ingat teh kalibing hoe. Lamun ayeuna urang resep memotoran, biasana mautna eukeun bawa motor. Pembalap kan dina film Posparios eta kan film balap wae mautna kan keur bawa mobil. Kitu kan. Aya nu mautna teh kurang ngeuseup, da resep naon? Ngeuseup. Aya nu mautna teh eukeur naon? Eukeur judi. Nya pas napak tarang tarik teh aduh balap genahap kuprak maot teh maot urang heueuh nya sok itu kan. Jadi kumaha kebiasaanana aya nu maot keur khutbah resep khutbah aya nu keur dakwah resep dakwah aya nu keur maca Quran resep maca Quran aya nu keur salat resep rajin salat aya nu keur dikir resep dikir. Jadi Allah nyabut nyawana setiap jalmi kumaha kebiasaanna eta jalmi tuluy nu diucapkeun dina lisanna kumaha sering anu diucapkeun nana waktu hirup jeung cagerna. Lamun waktu cagerna sering ngucapkeun dikir maka keur maot teh insyaallah bakal bari dikir. Tak usahakan mudah-mudahan urang dimautkan husnul khotimah ku Allah, dipaparin ilmu ku Allah, dipaparin taufik sareng hidayah ku Allah, tiasa ngucapkan lapad la ilaha illallah nakiratun qabilu al